Cik jaket ka mana eueuh? Oh, atuh bos, bye bos, ari kitu mah. Yuk. Assalamualaikum. Mana deui neangan duit euy, kadunungan teu teu mere kasbon. Oh. Butuh kerjaan budak euy. Bingung. Si Gani euy keur bulan suluh. Ah. Saperkeun ku urang. Naon euy? Eh, ieu we biasa euy. Ari hese gas mah tuh da. Ah, Oh, bener euy bulan suluh. Heeh. Ah, itu. Tulungan urang euy. Naon tulungan naon ya? Keur bingung euy. Sugan boga lah. Bingung kunaon? Sugan boga sakieu 200. Kunaon maneh? Urang sudah minggu teu gawe euy, butuh duit teu jajan budak. Oh. Heuh, tulungan kumaha maksudna? Heuh, urang ieu boga jaket anyar heuh. Urang sebenarnya dijual teu lebar itu ngan sabab butuh duit. Heeh. Belilah jaket urang bae 200, urang meuli mah gope. Oh, jaket kieu gope. Asli itulah buka heula. Itu usaha teh lieur. Tuh. Wani gope. Belilah. Dijual sabaraha mana ieu? Bae 200. Halus jaket mah. 200 lah. 200? Heuh, jajan budak. Tuh, lieur. Teu boga 200 mah. Sabaraha tuh bogana? Cepe mah aya, arek teh cepe mah. Bae lah cepe bae bae. Sok mana? Urang butuh kerja jajan budak. Aslina ieu. Asli urang bingung pisan kasbon kadunungan teu cair euy, aduh. Aing. Bae cepe, aduh, bingung. Urang lain euweuh duit mah aya 200. Ngan ieu teh heuh da keur mayar listrik ngan can sarua can mayar listrik. Wah, percaya loba duit ini mah. Hampura euy bae cepenya. Alhamdulillah. Tulungan ieu dulu pisan. Heeh tuh. Urang atuh ka imah heula heuh. Butuh duit pamajikan. Heuh juga tuh. Alhamdulillah, aduh, tulungan. Heeh. Heuh hampura we urang teh sakitu. Urang ieu atuh bisa. Heeh, heuh halus jaketna mah eh. Ya. Heeh sok. Aya we si eta aduh karunya we. Karasa ku urang tuh. Kiih deui teh. Karena aing jual. Anyar aing ge butuh keneh. Duit meunang, jaket meunang. Karunya sia teh euy, budak keur uruseun gawe euweuh. Halah. Sabaraha ieu teh burit beres ah. Cek jaket ka mana euweuh? Kan beda deui teh. Tuna teh ku urang teh. Euweuh euy.